Anjir gaya si anak eta bocah. Betul jadi kinya. Mau plastik teh baru bisi beak dan geus eueuh deui. Man mata mendoan cenah man. Hah? Mata mendoan. Sawa reh we. Sawareh we tong kawe. Da beurat ngawana ge. Si Ajam jang naon sabayeuna? Hah? Kitu di mana? Tah kana ayakan keneh. Teh kitu. Oh, teh. Oh, pasar.